Gitu kaya dicekelan tah. Loba sakit ge. Tah, cokot atuh tok. Tok. Gila, imah. Jadi laun nih oge ku sarane. Cuma pernah nanya. Tah. Ya mak. Yo. Yo. Cokot cokot kita mana? Tata euy. Astagfirullah karena kepegat. Ya. Ih, cicinya Gitu. Sok. Sebelah itu menahan. Dua. Tinggal habis euy. Sok. Masih. Dia nak. Wes. Mana magas kasih depan. Alas. Wah, menang dua. Kan kahana pun heula. Ngalikeun kieu. Dapat 2. Anak emas mana? Ini teh nanaon? Kayak rilis. Wes. Wes. Oh, gede. Karunya. Wow. Yes. Gede. Nah, Drek, nah. Tong dicekelan. Drek. Cek lok masna nu dicekelan anak.
kehanapkan so. Nah, mana nah? Saya tetep bukakeun karunya. Ieu di kaditukeun deui we nu ieu mah. Gede teuing. Ada. Karunya ieu bisi pae nunggu. Sok lepaskeun deui. Menang senalai. Kalau kena Dikangus menang. Batur ge sok negara rede. Kunaon atuh? Mama. Enol. Aduh, dapat enol, dude. Yang sok ngetawa. Kade tong lele koneng. Nama rezeki nomplok bool basah. Banyak lah menang tiga.
mania. Mantap. Ikannya Dun. Lumayan lah. Harus digoreng.